Seni Sunda iraha bakal mengekar. Iraha moal makan satungtung urang elmuna. Adat urang dina olah seni Sunda. Silih tempat lahirnya moda sana. Numoyuk disambat, numuci dihormat, anu ngijin dilelewe, anu haan dibisobat. Masya Allah. Ayo ah. Terus tekiat pokoknya mah stay tune, jangan lupa di like, comment, and subscribe. Betul pisan. Tekan tombol lonceng. Oke. Gunung nungkulkeun halimun, niuhan panasna poe. Mitra kaum dangu, assalamualaikum sampurasun mitra. Mitra hatur nuhun kana parantos komentarnya. Ieu mangga ngawaskeun komentar teh tabuh 11 langkung 10 wengi mitra. Tabuh 2 3 langkung 10 menit. Wengi-wengi nya. Janten upami aya nu komentar tina dongeng kamari, dongeng kuntil anak teh nya. Kuntil anak kajungjurigan. Komentarna langkung 3 jam. 11 langkung 10 ieu moal diawaskeun kumangga dina dongeng ieu nya kumargi mangga ngarekamna ayeuna kitu mitra moal mungkin kan manganggang kudu ngantosan komentar anu sanesna kin kawagal ngadongengna kitu nya kan manganggang teh tujuanna ngadongeng sanes bade ngamacakeun komentar nya mitra nya kitu mitra kin sakedap bade ngaroko heula nya nyungkeun widih mitra supados rada bengras kitu alam ieu alam sawangan teh mitra kedap. Mitra atur nuhun anu kahiji saha tina dongeng kuntilanak kamari teh. Punten nya kanu sanes manggang bade ngaoskeun komentar heula ya sakedap. Minangka silaturahmi sareng apresiasi manggang. Aya mana ti dieu nya ti mana ya nu mimiti teh nya? Aduh, ieu nu mimiti teh berarti dipublikasikan kin sakedap mitra sudah saya respon anu pangheulana komentar saneng alikanya biasana teh kin sakedap mana ieu ya? Sieun mangga curi oh Kang Imam Jasun ya Mas Imam Jasun Imam Jasun sana sih kumari di dieu mah sana sih Imam Jasun. Imam Jasun saya kin sekedap mitra sekedap. Inya mohon Imam Jasun. Ka Mas Imam Jasun ya ku abdi disematkeun heula. Jadi komentar anu pangpayuna komentar ku abdi disematkeun. Jadi anjeunna engkin aya di urutan teratas komentarna kitu nya. Hatur nuhun ka Mas Imam Jasun parantos ka hiji. Saha deui aya Kiki Ferdiansyah diantos dongeng siruyung kaung nama anggang urang nuhun muhun puguh kitu kendalana teh ieu channel YouTube teh anehna teh upami urang medar carita nyambung penonton terus meruragan tarurun gitu makin bersambung teh makin tarurun penonton teh nah ku hal kitu supados channel nante naon teu urug gitu nya retensi videona ku banggang bari ditayakeun heula yeuna naon ratingna kitu ku carpon-carpon heula nya kitu upami tos stabil deui urang teraskeun siruyung kaung saresna mah siruyung kaung teh pantos rengse kumaha Kang tapi teu sadayana ngan ukur rengse ti episode kaeje sareng episode ka-7 tos dipedarkeun ku banggang nanging teu acan dipublish nya teu acan dipublik masih di privasi kin upamitos eta mah sagalupina siap kumanggang ditayangkeun kitu karena manggang oge memperhatikeun tinu retensi penonton sareng rating videona heula nya kitu antosan eta mah pasti dipedarkeun nuhun Kang Kiki Ferdiansyah aya Kang Beo atur nuhun siap manco Kang Beo saurna atur nuhun mangga aya Kang Dede Gunadi sieun mang loba jurig saurna nuhun Neng Alika hatur nuhun bismillah insyaallah kapadu sadayana sehat selalu Kang Abah hatur nuhun Ambu Haji Alika teh Alika. Aya coba Pak ambil kursi ke sini. Hah? Kursi. Aya sa mitra
aya Mas Imam Jasun di kopian di kopian saudara nuhun aya Kang Beo assalamualaikum waalaikumsalam sore Yang Manco nuhun Teh Anita Parel nuhun Mamah Pipit Fatimah Teh Pipit Fatimah nuhun aya Agan Asep Sudrajat Akang Asep Sudrajat nuhun aya R Asalangkung seru asik R ya sa user ya Asalangkung mana sih teu kaos mitra ayeuna mah YouTube teh kieu upami akun urang Tagaduh channel sareng sok ucak acrok nonton videona tara direngsekeun namina teh teh ieu asalangkung seru ayeuna rahmina qolbi rahmatillah hatur nuhun rahmina qolbi rahmatillah aa rahmina qolbi rahmatillah nya akang mun aya Kang Dede Rancamanyar waalaikumsalam rambasa samanyo bade ngintip nyiruk mini nu bade sasa blengkah rahayu mohon mangga Kang Dede mangga ngahaturkeun dongengna kangge hiburan urang sarerea nya mohon aya Neng Amira Asmarani selamat malam kumaha kabar sehat alhamdulillah mangga sakinten aya namanya hatur nuhun Neng Amira Asmarani Montea Baok siap macodei dongengna mangga hatur nuhun pisan katampi hatur nuhun Kang Montea Baok tina kasbitu Heri Herdian Bandung hadir memang Bandung hadir mamang salam kenal hatur nuhun Kang Heri Herdian Heri Herdian Agan Heri Herdian Aden Heri Herdian pokona naon subscribe nya sareng dinyalakeun loncengna kitu kitu supados kapayun tiasa kabewara upami aya dongeng-dongeng teranyar hatur nuhun Kang Heri Herdian ti Bandung hadir manco aya Kang Hilman punten mang ngiring manco mangga naon naon teh istilahna mangga sadasna mah upami nyarios teh sok pabelit ku bahasa Indonesia mitra lancar sote didunga dongeng aya naskahna upami nyarios kieu masuk pabelit ku bahasa Indonesia teh naon nya pacampur we nya karena sadi dinten mangga ngangena bahasa Indonesia di dieu teh naon kantun di subscribe gitu nya tinggal di subscribe saja gitu kanggo anu nembe mararancok aya Tehning Rumnian sore yang hadir manganggang nu awon lambai blokir kembalikan ke alamnya mohon atos diblokir ku manganggang lah upami teu tiasa dibina urang binasakeun we lah da seperti yang manganggang bicarakan kemarin malam ya seperti itulah panjang lebarnya mah kurang lebihnya hatur nuhun Tehning Rumnian tos ngarojong kana dongeng manganggang mugia Allah ngabales kasayananna aya Kang Jajang Rukmana assalamualaikum manganggang naha Arika urang Majalaya mah tara diaoskeun unggal dinten manco saurna mun tah eta. Jadi kitu. Mana ieu tah? Kumaha teh mangga ngaoskeun komentar anu pangpayuna ti mimiti ngawitan dongeng dugi ka 2 jam saatosna. Upami hoyong diaoskeun mangga komentar dina jam-jam eta nya. Kumargi komentar anu panderi atawa masian komentar 3 jam atawa langkung saatos dongeng dipedar moal diaoskeun. Pan mangga oge bade neraskeun ngarekam deui supaya teu ngahambat kena waktos gitu nya hatur nuhun ieu kumanggang di naon di aoskeun nya Kang Jajang Rukmana bakus ka pelawargi sadayana anu aya di urang Majalaya Majalaya mah borondong nya atuh sakali-kali makin tun atuh manggang borondong teh di Majalaya nya borondong tenang teman teh hilap deui manggang hatur nuhun aya Teh Helatman Cianjur selalu hadir nuhun aya Mamah Dian Perdiana assalamualaikum buat manggang naon bae pun non baik pun komen-komen nu teh enakeun abaikan we lah eta nu kitu jalmi jal eta nu kitu jalmi Tagaduh Seni da abdi geus sanes dongsun wae ka hobi teh carita naon bae oge nu penting mah masuk ka hati seni bari lalas terus pisan ari seni mah teu tiasa dipaksakeun seni mah teu tiasa naon jiga duriat seni mah kitu tah teu tiasa dihoyong-hoyong teu tiasa ditolak seni mah karena eta mah nilai-nilai dirinya arti seni mah keindahan gitu. Pokona mah gitulah panjang lebarna mah manggang geus ahli seni ngan dieu mah. Lah etang-etang urang ngaon ngamumule budaya seni Sunda bae nya gitu. Kurang lebihna kitu seni mah teu tiasa naon teu tiasa dipaksa-paksa gitu. Sesuai hate seni bari urang wae upami manco oh iya resepnya Bandungan resep jantos gitu tong-tongnya campah jiga nu atos-atos kamari kumanggang diblokirnya. Gitulah pokoknya matur nuhun Mamah Dian Perdiana kanu kasayanana baktos kepala wargi sadayana dupi Mamah Dian Perdiana teh di Bandung kawitnya mangga hilap deui hapunten matur nuhun Mamah Dian Perdiana Neng Alika hatur nuhun Abah parantos di absen pamugi mugi nu ku Abah di sapa-sapa mugi di pasien kesehatan saur Neng Alika hatur nuhun Neng Alika Siti Rohmah assalamualaikum manco manggang mangga Teh Siti Rohmah Teh Suliani Cianjur manco manggang nuhun Teh Rina hadir senjata makan
senjata makan mah ubi atau eta mah muhun leres. Jadi dongeng mah anggang mah aya siloka-siloka anu nyilip gitunya sesuai dengan keadaan gitu. Jadi eta senjata makan tuan gitunya. Upami urang naon codek ka batur gitu pasti urang ge bakal dicodekakeun deui ku batur. Apa kana kitulah senjata makan tuannya. Atuh nuhun Teh Rina. Aya Kang Ide Junaedi simkuring ngadepong mang. Atuh nuhun Kang Ide Junaedi agan aya Ewin Mahrudi sore yang hadir manco nuhun aya Gugun manco sambil rebahan Neng Alika juga aya Ipik Op Saipulo assalamualaikum mang semangat terus manggang sehat selalu dan semangat nuhun aya Feni Fitriani waduh sayam ih mang judul lagi tapi headed pisan lah sih mang sudah hadir headed meniwas pisan headed mohon aturun Teh Feni Fitriani aya Septiana Windri assalamualaikum kumaha Jagger kumaha cager ayah Kang Rowi di Labuan Manco terus nah Kang Rowi nya Labuan cager Kang kamari sore teh saya tengis tici carita ngajak barudak Maroja yang menita rutung awak kabelem kupanon poe ah ngasuh wae gitunya nun Kang Rowi di Labuan Paneglang sekali-kali kirim atuk kue balok kadionya sarang naon teh tinum melinjo teh ya tetah naon tinum melinjo teh hilap deh mangga nuhun ayah Teh Amira Asmarani alhamdulillah sing sehatnya Kang amin ya Allah sanatur nuhun aya Kang MJ Nurdin hadir selalu manco mang abdi di Bandung deui da cuti na ge kaping 2 Desember janten teu tahun baruan di pangandaran sora omong teu sami asmaga mangga atuh nuhun aya Kang Beo sami ngahibur pisan mang pami teu ngadangukeun sadina teh asa kumaha kitu nuhun atuh nuhun para warginya supados tanya kuring dikana waktu sih punten mang rada cepet ngobrolna supados tengah wagal kana sana supados ngadangukeun kitu nya mangga urang lanjut we dongeng nanya ka parayun sadayana Penari ronggeng mindeng boga citra negatif di masyarakat. Awal konotasi negatif ieu teu bisa dipisahkeun tina zaman kolonialisme di Indonesia. Salah sahiji tatar Sunda nepi ka garis pantai utara atawa nu sering disebut jalur pantura ka Cirebon Indramayukeun meureun nya mitra. Ka Cirebon Indramayukeun pantura mah. Malah sabenerna mah baheula mah citra ronggeng dina kapercayaan masyarakat Sunda teh jauh tina ucap negatif. Hal ieu ditegeskeun ku guru besar Institut Seni Budaya Indonesia ISBI Bandung anu jenenganana Bapak Profesor Endang Caturwati. Nurutkeun manehna, nurutkeun anjeuna punten. Ronggeng di wewengkon Sunda baheula mangrupa tokoh wanoja anu terhormat. Ronggeng teh sebutan keur dukun dina sagala rupa upacara ritual. Nepi ka sok kapake jadi panasehat masyarakat. Malah bisa nyageurkeun sagala rupa penyakit sagala. Oge boga peran anu positif di tengah-tengah masyarakat. Mitra kaum dangu mun urang rajin mukaan buku-buku zaman heubeul dina naskah-naskah kuno remen dituliskeun yen ronggeng di wewengkon Sunda zaman baheula mangrupa tokoh anu terhormat. Hedeud pisan cenah. Eceuk anu komentar teh saha teh sok komentar hedeud teh. Mohon sanggem Profesor Endang nalika jadi narasumber atau pembicara di salah sahiji seminar nu diayakeun ku sakola kursus budaya Sunda aya di Bandung. Kamuliaan posisi ronggeng dina konteks ritual masih keneh aya nepi ka kiwari. Sababaraha upacara adat anu aya patula patalina jeung tatanen oge seni pintonan teh moal bisa leupas jeung ronggeng salaku dewi kahirupan. Di antarana upacara serentaun di Kuningan jeung Sukabumi, upacara ngarot di Indramayu jeung upacara ngalaksa di Sumedang. Pergeseran harti ronggeng lumangsung dina mangsa kolonialisme Walanda nalika tahun 1700-an. Tah mitra menawi aya nu tos lahir mangga komentar.
pamarentah kolonial ngaliwatan VOC muka leuweung di Jawa Barat pikeun dijadikeun perkebunan. VOC oge ngarekrut loba buruh kontrak jeung buruh AWW pribumi. Loba ngagawekeun buruh kontrak jeung buruh AWW pribumi pikeun digawe di perkebunan. Tokoh ronggeng eta tuluy muncul minangka penari hiburan. Ngabogaan peran penari penghibur, ronggeng jadi luang kacapean pegawe sanggeus sapoe gawe. Balukarna pintonan tari ronggeng ngaliwatan pintonan tayuban. Jaman harita mindeng dipinuhan ku mabok malahan prostitusi. Kalakuan POC berarti mitra ye. Panjajah Walanda ye kalakuanana ye. Ronggeng geus jadi hiburan favorit khususna keur kuli-kuli di wewengkon perkebunan. Ieu mangrupa kesempatan pikeun POC nambahan kas ku cara ngalaksanakeun pajeg ranggang atawa pajeg anu dibebankeun ku panitia anu ngayakeun hajatan ronggeng. Tahun 1706, tahun 1706, pajeg ieu mimiti dilaksanakeun sarta ronggeng jadi salah sahiji komoditi pamarentah kolonial. Teu jarang pintonan ronggeng nimbulkeun huru-hara. Pagawe anu kalibet dina karusuhan oge diwajibkeun mayar denda ka pamarentah. Ku hiburan pesta ronggeng, najan buruh kontrak geus gawe teas duitna sok beak. Salian ti ngaronggeng oge maranehna oge ngalacur nginum main judi jeung ngarokok candu. Ieu beja teh ti Profesor Endang basa ngadugikeun sajarah Sartono Kartodirjo. Kesan negatif ieu dikuatkeun ku rupa-rupa artikel. Letnan Gubernur Hindia Walanda Thomas Stafford Raffles dina laporanana oge nulis yen ronggeng katembong boga konotasi negatif jeung deukeut kana kecap prostitusi. Deukeut kana kecap prostitusi. Kitu mitra, sapintas mah ngeunaan ronggeng dina jaman baheula. Kumaha cenah dongengna mang? Hayu, urang Bandungan bae. Harita teh keur zaman kolonial Belanda, zaman penjajahan. Di daerah Pantura kasohor ku seni ronggengna. Zaman harita kesenian ronggeng dipikaresep ku sagala tingkatan jalma. Dimimiti kolot, nepi ka budak, awewe, lalaki, tecacah, temenak. Pasti mikaresep kana kesenian eta. Sabenerna kuduna mah kesenian ronggeng teh khusus sakeur kaum lalaki dewasa. Tapi dina prak-prakanana teh jaman harita mah aya unsur vulgar nu teu pantes dilalajoan ku barudak. Terang vulgar mitra? Mangga aya nu terang kalau menta. Urang teraskeun. Harita mitra nu jadi primadona ronggengna teh, nu jadi primadona ronggengna teh sebut we ngaranna Nyi Darsih. Nyi Darsih geus kaceluk kaawun-awun kakoncara kajana pria ronggeng nu geulis campernik endahna kabina-bina. Beungeutna ngadaun seureuh. Irungna kuwung-kuwungan gadona endog sapotong pinareup bener lir cangkir gading sakambaran. Cangkengna lenggik papanting imbitna demplok biola. Bitisna jaksi sajantung tapi lain jantung cau batu. Pokona mah ronggeng geulis hese tanding we harita mah. Mitra kaum dangu salian ti geulis sora Nyi Darsih oge meni halimpu lir sampe apuy. Mun pareng Nyi Darsih nyinden matak dedengeun
tiap nyidar sih nabeh jeng rombongan anak pasti jalma pagelak-gelak hayang lalajo pangharep nah. Komo ari kaum lalaki mah tong dicaturkeun deui. Hiji waktu rombongan ronggeng nyidar sih menang panggilan nabeh di juragan kasta. Jalma jegut bandar lauk asin di lembur Cihoream. Cenah mah hiburan di nararaga acara nyepitan putrana anu bungsu ti istrina nuka dua. Kaceritakeun harita teh ibu-ibu di lembur Cihoream pabeberang keneh oge geus nyararangu. Cenah mah sieun beakeun tempat kitu. Rek lala joronggeng nyidar sih di pangareupna. Bener we. Karak bada magrib ge. Jalma-jalma geus ngaliud ngurilingan tempat pintonan. Telila jam 8 keneh sora gamelan geus mimiti tatalu. Disusul ku lagu bubuka. Nu nyinden teh nyidar sih pisang. Ger jalma surak meniseah. Jalma-jalma surak meniseah kalaprok. Cek nu bohong teh mah saking tarikna keprok, mitra. Cek nu bohong teh mah saking tarikna keprok, ramona oge nepi ka mararat seleng. Wedan. Patema jeung nuting saruit meni rame. Cek nu bohong teh saking tarikna nyuit oge huntuna meni maruragan. Di lagu nu kadua ronggeng kalaluar mintonkeun ibingan ronggeng nu has sakabeh mata nuju ka nyidar sih nu ngibing make baju beureum estuning kawas pantes jeung warna kulitna nu bodas ari juragan kasta diuk pangharepna. Diapit kencak katuhu ku dua istri na. Matana tekicep-kicep. Nempok nyidar sih ngibing meninga giplak. Terila ting torojol panongton lalaki nyawer makalangan. Pahibut pahula-hula. Nyampur ke nyidar sih. Mirengeh kayaan geus teu kondusif samodel kitu. Nya mirengeh kayaan geus pahibut kawas nurek rusuh. Tetalang ke pihak keamanan ti para jawara rikat nenangkeun kaayaan nepi ka tenang deui. Juragan kasta oge ajol-ajolan hayang nyawer tapi dibardol ku dua istrina. Tungtungna juragan kasta ukur garo-garo teu aceul bari neureuyan ciduhna sababaraha kali. Sakapeung ngarencetan memener sabuk jeung calanana. Kusabab bobogaanana asa ngabeukahan. Mitra kocapkeun di satukangeun panonton nu ngaliud lalajoronggeng. Aya hiji jajaka kasep nu harita milu nonton tapi cicing wae teu moyeg siga panonton nu sejena. Sebut weta aran jajaka teh Jatnika. Lain si jajat tukang jualan cuka mitra eta tetangga manggang kalangan opat bumi.
lemburna Jatnika aya di belah wetanan lembur Cihoream. Manehna ngahaja datang ka dinya rek hiburan sekalian hayang ningali ronggeng nyidarsi nu kasohor teh. Sanggeus aya kana opat laguna ronggeng ngaso heula. Panonton teu moyeg teuing. Malah loba nu dariuk bari galecok ngomong teu puguh dengekeuneunana. Dina kaayaan samodel kitu. Akhirna Jatnika nu tadi lalajo pang tukangna tuluy seselendap ka hareup. Neangan tempat nu kira-kira laluasa pikeun ningal nyidarsi. Kalayan nyuai-nyuaikeun jalma rea srog gue manehna manggih tempat nu rada behareup. Tuluy nangtung ajengjen bari nangkeup hariguna. Jatnika jajaga kasep ngalempereng koneng, mata belok kumis ipis ngajeripit manis. Entengan ukur bujurna wungkul ieu mah nu beulah kadaton teh. Tapi jeung gado-gado na deui. Awak jangkung seseg. Aduh mitra nempok kitu mitra. Hampir kabeh panonton ibu-ibu jeung para wanoja mah arlohok ningali kakasep panana ieu jajalka. Asa kakarak ningali aya budak ngora sakitu kasepna. Kasep ngalempereng koneng. Lain bobohongan. Padahal lembur najat nikah jeng lembur Cihoream teh tepati jauh jarakna teh. Ngan pedah jat nikah mah tara kamana-mana meureun. Kadinya ge pedah we keur hayang hiburan. Kawas mang anggang we kitu. Tara kamana-mana ari teh kaluar imah niat rek ngubah kandaran oge. Heuh sakalian sakalieun rek ngubah kandaran oge kaluar imah. Nah atuh kakarak oge nyolokeun selang cai ngadonjul jol patingkulu truk ibu-ibu kaluar. Bari dareh deh tumanya oh mobilna tos dicuci cai nu gaduhna cai tos dicuci tah can kitu. Hay deui nu pura-pura sasapu buruan bari maling raret. Ah geus kitu wae ngaranna oge ibu-ibu nu keur puber mindo. Eh kumaha teh? Cageun. Intermejo mitra. Intermejo urang teras. Teu lila ronggeng geus dimimitian deui. Kitu deui nyidarsi. Ngibing lir merak sosoderan. Bujurna juntrak jentri kalayan panangan lancip, matak uruy matak kagiur, ger panongton surak deui ayu-ayuhan. Mitra kaum dangu menang sawatara ti harita. Nalika nyidarsih keur ngibing, treup panon nyidarsih jeung Jatnika paamprok teuteuk. Belenyeh gelenyu nyidarsih maledog ku imut. Ser hate Jatnika dugdug ser. Ningal nu geulis maledog ku imut anu matak ngirut. Awak Jatnika asa ting sariak ngadadak paranas diris. Nah atuh telila selendek nyidarsi nyampurkeun. Rup solendang dibelitkeun kana beuheung Jatnika. Tuluy Jatnika ditarik ku nyidarsi ka tengah pakalangan. Dina kaayaan kitu pikeun Jatnika nu tara biasa ngibing katempo pisan kakuna. Gerakan-gerakan ngibing samara pola atuh ger disaruakan ku narongton meniseah ager-ageran. Panonton seah ager-ageran keneh. Basa sakapeung nyidarsih muntang kana tak-tak Jatnika bari semu ogoan ngalendean.
sabenerna tibisa tibiasa na nyidarsih narik panonton kapakalangan samodel kitu teh. Ieu mah nyidarsih asa kataji we meureun. Ku kakasep panarajat nikah. Mitra kaum dangu kocapkeun juragan kasta nu boga hajatna. Nempo kitu jol asa kaseuit hatena. Amarah muntab-muntab huntu kekerot nahan kambok. Komo bas ningali pas ningali polah nyidarsih kitu peta kajat nikah. Peh goblok sia. Goblok pisan. Na urang mana ieu jaka teh? Setan. Eta deui nyidarsih. Cik atuh kahayang mah peuting mah bagian aing da pamajikan geus sarare ieu. Da aing kapana nu boga hajatna oge. Da lain hiji ronggeng teh lain hiji padahal mah pun we bikin karonggeng nu sejen asa kabeh dewina teuing meuni nyolok panon herang da pisan. Cek gerentes hatena juragan kasta dina mangsa harita. Bari teu waleh kekerot dina rasa timburu jol parasaan sirik. Dituturkeun ku pidik tuluy jahil kaniaya juragan kasta boga paniatan anu teu hade buka niat goreng. Peh geun sia teleukeun we. Cek nyero hatena juragan kasta deui. Geus yakin kana angkeuhanana. Moal lila oge bakal ngapi milik nyidarsih najan kumaha wae carana. Mitra kaum dangu kacaritakeun hajatan di imahna juragan kasta geus bubaran. Nya ti mimiti harita nyidarsih jeung Jatnika janji patali asih. Jatnika siga nu mabok ku cintana nyidarsih. Kitu deui nyidarsih. Unggal poe unggal waktu ge kaingetan wae ka Jatnika. Dua nana di mabok asmara cek barudak ayeuna mah malah Jatnika aya rencana rek ngalamaran nyidarsih sagala ngan waktu na can manggih anu tepat cenah. Sabenerna mitra lemburna nyidarsih jeung lemburna Jatnika teu sabaraha jauh oge ukur kahalangan babaraha totoang wungkul. Ukur kahalangan sababaraha totoang wungkul. Ngan pedah jaman harita mah jarang pisan imah. Kitu deui kalembur Cihoream. Jauhna hampir sarua jeung kalemburna Jatnika. Matak ngan ukur saminggu sekali Jatnika bisa nganjang ka imah nyidarsih teh. Kayan kitu teh beda jeung juragan kasta. Nu unggal poe nerungsing bari neangan akal. Kumaha carana supaya bisa ngapi milik nyidarsih ayeuna ayeuna. Mitra kaum dangu anu dipihormat sareng dipikadeudeuh kumaha Anggang salamina. Gancangna carita. Harita dinawat dinawanci manceran panon poe keur memejehna anterang-anterangan. Juragan kasta ngageruan kadua centengna nu katelah si Korod jeung si Dasim. Nu biasa aya di tepas imahna. Korod, Dasim, kadarieu maneh? Cek juragan kasta bari ngurunyung ka tepas tuluy gek diuk dina kursi males. Siap juragan, siap. Cek si Korod nimbalan miheulaan. Teu dililakeun tuluy duanana nyalampeurkeun juragan kasta kalayan daria. Aya naon ya juragan? Cek si Korod deui bari rengku hormat. Sok dari ukeula we dari ukeula. Kami aya ngolekeuneun ieu teh. Tembal juragan kasta dikitukeun geg-geg si Korod jeung si Dasim dari uk sila mendeko di handap ubin. Yang hareup ka juragan kasta. Kadieu maneh Korod, nangtung geura sakeudeung. Cek juragan kasta nutuluy ngaharewos ka si Korod.
sanggeus diharewosan kudu jadi dunungan anak. Si Koro rada ngahulang balik ke rumah. Asa berat kan. Kumahnya. Cek si Korot bari ngahulang. Apan siate jawara cenah Korot? Nah epes merti. Cek juragan kasta rada muncaron. Lamun siate sanggup. Geus sia eureun jadi centeng aing. Tapi lamun sia sanggup yeuh hade dengekeun. Gaji sia duhan. Naik 2 kali lipat dulu. Ditambah bonus ongkoh. Cek juragan kasta deui mere pilihan. Dibere pang bibita samodel kitu. Si Korot neuteup ka si Dasim. Kumaha Kang? Cek si Dasim bari merong ka si Korot. Telila harewos si Korot ngarewos ka si Dasim. Si Dasim unggeuk tuluy ngajawab beh bareng. Siap juragan lah, siap. Cek si Dasim heulaan nembalan. Siap juragan. Iraha bade ngamimitian anahun. Cek si Korot bari danga. Alus. Alus. Kudu kitu jadi centeng juragan kasta mah. Tong ipis murih miuni hayam kabiri komeok memeh dipacok deuleu. Ayeuna peuting ayeuna oge teu naon. Ayeuna peuting. Temba juragan kasta bangun geus teu sabar kituna teh. Bangga. Kieu agan. Antosan di saung tengah sawah kalen hunyur we nya. Kumaha? Sawah agan nu pangtungtungna geuning dina nya mah jeblingan. Sasaha terakhir nu ngalewat. Kumaha tah? Cek si Korot mastikeun kalulunganan. Nya. Alus hade Korot. Tapi kade euy, sing terabdi entong aya nu mangnyawan keunya. Temba juragan kasta. Tah. Keduaan yeuh. Kesesana lamun diseleksinya. Cek juragan kasta deui bari ku siwal. Modok kantong baju kampretna. Terus ngaluarkeun duit sabaraha lembar. Song dia songkeun ka si Korot. Nuhun pangarsa, nuhun. Katampi yo, kalayan kabingahan nun. Tembal si Korot marahnai. Mitra kaum dangu kocapkeun beurang geus kasilih ku waktu peuting. Kabeneranana teh cang bulan. Cahya bulan mungguh mabrak pisan peuting harita mah. Bubuhan meneran nincak purnama. Cek kasbeng ras tetenjoan oge. Kawas ti beurang bae. Langit lenglang bersih taya aling-aling nu ngahalangan. Kakayon oge nu ti kajauhan bae nu katenjo puleuk maleuk meuk teh nu diburuan mah ketembangan jeung ketangkalan minangka iuh-iuh lembur sidik pisan rung gunungna malah tetela kalangkang nu ditungkulanana oge matakuas bae tetenjoan teh komo lamun seug bari ngahaja diwawaas mah lembur linduk sisi gunung atuh imah panggung ting parentul nyang hareupan buruan nu lega ngagaremblang pagerna tutuwuhanna nu dipelakna kekembangan nu marangkakna estu matak hegar meneran keur ngemprai cang bulan puguh tembres kaendahanna ayam tentrem nyurup kana lalembutan nu geusina kitu upama disawang saliwatan mah mitra kaum dangu dina kaayaan kitu
rencana jahat na juragan kasta jeung kadua centeng na ieu rek dituntaskeun peuting eta keneh. Tiluanna marangkat rerencepan milipir galeng jalan sawah ka sisi lembur. Sanggeus nepi saung nu dituju, juragan kasta ditarenggalkeun ku dua centengna nu tuluy kebat muru ka lemburna nyidarsi. Ayeuna urang kocapkeun Nyi Darsi. Peuting eta keur guling gasahan teu bisa sare. Kulipak ka dieu, kulipak ka ditu, teu geunah cicing. Mirengeuh nu jadi anakna samodel kitu, kolotna oge rada heraneun. Teu biasana anakna wayah kitu can sare keneh wae. Nyi Darsi kalan-kalan sakapeung ka jero. Sekapung kaluar imah si ganus samar pola tepuguh cabah. Dina kaayaan kitu, kaayaan Nyi Darsi telepas tina opat pasang mata nu ngawaskin manehna kalayan maraket tergos merhatikan dirina dina rungkun saliara. Kulutrak panto imah dibuka deui di jero. Jol Nyi Darsi kaluar deui tului gek diuk niis dina balek pipirin imahna. Bari nyawang bulan anu keur kurung ngempur cahyana matak bengras tetempuan matak waas. Nah atuh mitra, menang sawatara lila ti harita, teu anta parah deui. Nu tadi duaan nyumput dina rungkun saliara, gajeleng gajeleng ting arajeleng ngan sakicuk marehna ngarontok awak Nyi Darsi. Nyi Darsi teu manggabudia, teu bisa menyat deui. Basa arek ngajorowok ngan bep bae bahamna dibekep ku Si Dasim. Nyi Darsi aduk-adugan terjelan hayang lesot, tapi kunu duaan malah dipageuhan kompetanana. Pirage tenaga awewe atuh mitra, sakumaha kuatna oge moal minge ngalawan tenaga lalaki mah. Komoho ieu lalaki janangkung badag si Mardada jeung duaan deui. Gurhel Si Dasim ngaluarkeun tambang nu geus disiapkeun dina kantong baju kampretna. Rakatak rakatak suku jeung leungeunna Nyi Darsi ditalian. Lep bahamna dibaregad ku carecet ngarah teu nyoara. Rengse kitu mah mitra kaum dangu ngan regeyang bae dipanggul ku Si Korod bangun hampangeun pisan. Ari kolotna Nyi Darsi nu aya di jero imah teu nyahuweun anakna aya nu nyulik teh. Kusabab basa Nyi Darsi kaluar oge duanana teu hapaleun malah geus mimitireup pisan sare meuni talibra. Mitra kaum dangu setia dongeng Mang Anggang anu dipikadeuh tur dipikaheman. Si Korod jeung Si Dasim kebat mawa Nyi Darsi maju ngaler. Ngajug-jug ka sawah boga dununganana. Awak Nyi Darsi rek disetorkeun ka juragan kasta. Ngan basa mentasan sasak gantung kalen hunyur, Nyi Darsi anak-anak motah.
Cek nyidarsi bari babadu. Berengeh kitu si Korod anu kabagian manggul awakna kewalahan. Nyidarsi ngadak-ngadak buka tenaga anu kacida bedasna lir jelema nu kasurupan. Rai reg dua anak kandeg. Reg dua anak kandeg si Dasim gebat mantuan gep nyakalan suku nyidarsi anu totojer. Tapi barang gep ngan cekuk bae dijejak satakerna ku nyidarsi. Setan sia. Si Dasim punten mitra. Si Dasim nang karak bengkang mitra. Nyidarsi terus motah adug-adugan. Nuantukna geblug murag kawas nang kasa. Nyidarsi lepas tina panggulan si Korod bari awakna nyang saya di bibir jembatan gantung. Gawat cokot, Dasim, si bisi murag itu. Gera buruk. Cek si Korod ditahan kasih Dasim. Narik awak nyidasi nuker nyang korah dina tungtung gawir anulung kawing. Bari masih ngerasakan kanyeri kuniang si Dasim hudang. Terus ngerongkong awak nyidasi. Nyidarsi maksud rek ditarik ngan hanjaka. Tangkal talus anunahan awak nyidarsi ngaburulu jeng taneuh-taneuh na koleang. Awak nyidarsi murag. Nyidarsi teka puluk deui. Murag manten ngoleang kawalungan kalen hunyur nu caina ngagulidag sayah awor ka angin-angin. Coba handap na oge batu malulu. Prek sirah nyidarsi meneran pisan ninggang batu. Crot nepi ka polona ge moncrot ka luar. Nyidarsi nepi ka henteuna. Maot lestari sabada harita. Nyawa ninggalkeun ragana. Eleuh waktos nakabujeng CF Mitra. Cag urang tunda heula jejer carita dina episode anu ayeuna. Urang teundeun di handeuleum sieum, geusan enjing pageto urang teraskeun deui. Kembang pinetik sinebaran sari tutup lawang sigotaka. Permios. Rangkumahnya karawitan.